بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال الشيخ المؤلف العارف بالله الشيخ الرحمن الأحضري رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه في الدارين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله البديع الهادي إلى بيان محيا الرشاد أمد Bismillahirrahmanirrahim. Aku ibtada bil basmalah. Ay bismillahi la bi ghairihi ar-rahmani ay al-mun'imi bi jala'il ni'am ay usuliha ka ni'matil wujudi ba'dal adam ila akhirih ar-rahim ay al-mun'im bi daqaiqiha ay furu'iha kal jamali wa kasratil ma' ila akhirih wa'allifu hadal kitab atau wa'allifu hadihil mandumah nganggit kaulah kananya kitab anu dinadomkeun anu dinamian kitab Johar Makmun ngamimitian karena kitab Johar Makmun dengan mengucap Bismillahirrahmanirrahim dengan menyebut nama Allah anu maha kasih sayang maha pemurah, maha kasih sayang. Anu makna Ar-Rahman sakumaha anu tos ditakrir dina muqaddimah bismillah ay al-mun'im bi jala'il ni'am. Allah anu masihan nikmat kalawan nikmat anu agung. Seperti nikmat ulang ayeuna di alam dunia. Sabat ada ayat lain orang ada ayat kali-kali diayatkan ku Allah itu nikmat. Nikmat yang terbesar yaitu saat kita dilahirkan dalam keadaan Islam. Demikian kain Islam dan nikmat sempurna adalah wafat dalam Islam. Ar-Rahim al-mun'im bidaqaiqi ayatiha. Ajengan musannif ngamimitian kana kitab Johar Makmun dengan mengucap basmalah elatna atau rahasiana tinggalina syarah ittidaan bil kitabil azizi karena mengikuti kitab Al-Qur'anul Karim. Al-Qur'anul Karim 30 juz 114 surat itu dimimitian ku Bismillahirrahmanirrahim yaitu dina surat Al-Fatihah. Bahkan madzhab Imam Syafi'i radhiyallahu anhu bismillah itu adalah ayat setiap surat. Ayat setiap surat kecuali surat Barokah. Sehingga di dalam kita membaca surat Ikhlas bismillahirrahmanirrahim maca Fatihah hiji iktidaan bil kitabil aziz. Kedua wa amalan bi khabari kullu amrin di balin la yudau bihi bi bismillahirrahmanirrahim bahwa abda setiap perkara di balin ay halin yuhtamu bihi syar'a setiap perkara setiap tingkah anu dianggap penting ku syariat Islam anu dianggap penting ku agama teu dimimitian ku bismillah bahwa abda sapertikeun hewan anu abda putus daya buluhan. Maksudna sakumaha para ulama mufassirin ulama muhaddisin daripada pawa abda atau riwayatin pawa aqqa wa figratul pawa adam wal makna ala kullin naqisul khairi wa qalilul barakah. Simpulna setiap perkara anu bagus cek agama
kurang kabagusanana jeung saeutik kaberkahanana. Sedengkeun dina ngaran kitab atuh hayang loba kabagusanana, loba hayang gede kaberkahanana. Begitu pula urang ngaji. Tujuan dunia di akhirat hayang loba kabagusan, hayang barokah. Ilmu dengan manfaat barokah buletik bakal jadi gede. Sehingga mulailah dengan bismillahirrahmanirrahim. Wa fi riwayatin dina hiji riwayat ma kullu kalamin la yubda'u fihi bilhamdulillah fa huwa azkar. Setiap ucapan teu dimimitian ku lafaz alhamdulillah maka ajikan sami maknana mah sakai qalilul khairwana kisul barokah, maksudna mah kurang kaberkahanana saeutik kabagusanana. Lalu bagaimana dalam satu hadis tadi dinyatakan dimulai ku bismillah, hadis yang lain dimulai ku alhamdulillah. Wala ta'arudhu fil amali bil hadisaini. Tidak sulit untuk mengamalkan dua hadis. Mana dua hadis tadi pertama ngamimitian ku bismillah, lalu ku alhamdulillah, sulit dikumpulkeun bae. Ngamimitian ku bismillah tidak hakiki, ngamimitian ku alhamdulillah tidak idhofi. Nganggit kaulah kana ieu kitab Johar Maknun dengan mengucap bismillahirrahmanirrahim nyuhunkeun dimampukeun ku Gusti Allah Subhanahu wa taala bari hayang dibarokahkeun ku barokah nyebut nama Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillahil badi'il hadi ila bayani mahyadir rasyad. Sadacan ngabahas makna lapan. Alif lam dina lapan alhamdulillah sakumaha tos magung kamari dina syamsiah dina hukumul jumat, yaitu beunang alif lam lil istighraq, beunang alif lam lil jinsi fi dimnil afrad, beunang alif lam lil jinsi fi dimni ba'dil afrad, beunang alif lam lil ahdi dhihni. Upaminya jumlahkeun kana lam lillah, lam dina lapan lillah na hiji, lam lil milki dua, lam lil istiqaq katilu, lam lil ikhtisas ini. Berarti opat wajah alif lam dina lapan alhamdu kali tilu wajah lam dina lapan lillah, opat kali tilu jumlah 12 lalu buah alhamdulillah. Upami aya disebutkeun dengan salapan berarti secara singkat. Kumaha upami disebutkeun salapan kieu hukum alif lam dina lapan alhamdu alif lam lil jinsi, kadua alif lam lil istighraq, katilu alif lam lil ahdi, tilu kali lam dina lapan lillah, tilu kali tilu jumlah salapan. Nah, jadi aneh kan menyebutkan salapan wajah benar, menyebutkan 12 wajah benar. Ngan peda itu 12 wajahnya ditaksir tina lil jinsi, aya dua, aya lil jinsi fi dimnil afrad, aya lil jinsi fi dimni ba'dil afrad. Hakikatna mah kitu-kitu kene. Ngan di antara rupa anu 12 wajah eta anu paling utama ngamaknaanana saur ulama alif lam lapan alhamdu jadikeun alif lam lil jinsi, lam dina lapan lillah lil ikhtisas. Oke, utawi jenis puji iku tangtu kadue Allah. Itu paling utama. Mubtadaun bila jinsin urfa. Alhamdulillah jenis puji, baik itu puji qadim alal qadim, mujina Allah kana datna saun Gusti Allah la ilaha illa ana, teu aya pangeran kecuali aing cek Allah fa'budni ibadah siapa. Eta qadim ka qadim, Allah ngaran kana datna Allah. Kadua puji qadim alal hadis, mujina Allah ka makhlukna seperti muji Allah ka Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
mujina Allah ka para nabina, mujina Allah ka para rasulna, bahkan memuji Allah ka para awliya. Ala inna awliya Allah la khaufun alaihim wa la hum yahzanun. Pujian Allah. Puji qadim al hadis. Katilu puji hadis al qadim, yaitu muji makhluk ka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Seperti orang subhanallah, alhamdulillah, termasuk la ilaha illallah. Kapan puji hadis alal hadis ngalem makhluk Allah ka makhluk Allah, kayak orang ngalem ka sasama, seperti cik santri ka santri mangeta mabagi taat aturan rajin taeta hakikat nama alam ka Allah. Alhamdulillah. Jadi anu dikumpulkan di nabe qadimun li qadimin, qadimun li hadisi, hadisun li qadimin, hadisun li hadisi. Puji qadim Alhamdulillah, segala puji khusus hanya untuk Allah. Ayeuna ngaran alhamdulillah puji lugatan, aya puji cek lugo, aya puji cek istilah, sakumana syarah alhamdulillah lugatan wasana bil kalam alal mahmudi bi jamil sifati. Ngalam ucapan kanu dipuji seperti urang nyebutkeun alhamdulillah dengan menyebutkan sifat-sifat anu bagus seperti Allah ya Rabbil Alamin, Allah ya Rahmanir Rahim, atawa urang muji eta maja ajadunil fadil, datang kide anu istimewa al-hadi ku anu cerdas. Lagi muji ceuk setiap ngalem ku omongan nyaritakeun sifat-sifat baikna itu muji ngalem. Ayat puji cek istilah fi'lun yunbi'u an ta'zimil mun'imi bisababi inami perbuatan. Nah, kalimat perbuatan ieu baik perbuatan ucapan tulisan atau perbuatan ku pagawean anggota badan ataupun ku kerteg hate. Jadi fi'lun sawa'un kana qaulan aw amalan bil arkan. Perbuatan, ucapan, tingkah laku, keyakinan anu muncul ku ngagungkeun ka Allah anu masih nikmat disabab minami sebab Allah masihan urang anu cek lisan alhamdulillah eta muji ka pagawean urang dipake ibadah ka Allah pake ngaji itu ge muji ka Allah atau ku hate urang kertek hate urang alhamdulillah itu dia muji ka Allah. Di fi'lun dirinya lain ku perbuatan fisik muncul. Fi'lun sawa'un kana dalikal fi'l qaulan bil lisan, baik ucapan dengan lisan atau perbuatan ku anggota badan urang atau ku nyata keyakinan hati urang. Kertek marfudan mungkinan. Anu tadi disebutkan bahwa puji cek luga asana bil kalam cek istilah fi'lun yunbi'. Nah, upami muji mah cek istilah
fitlun yunbi'u an tawdimil mun'im bisababihin anu eta upami kusyukurna kakak makna syukur celugo. Jadi tahapan syukur lebih tinggi daripada tahapan puji. Wa makna syukri lughatan wa makna hamdi istilah. Makna syukur cek lugo adalah makna puji cek istilah. Ngan beda bikin dari lafzul hamid syakir. Jadi berarti setiap tiap puji cek istilah maka cek syukur maka makna cek lugo. Namun ngaran syukur cek lugo ucapan, perbuatan, keyakinan anu muncul ngagungkeun ka Allah. Nah eta ngaran syukur. Disebut puji cek istilah, disebut syukur cek lugo. Lalu namun ngaran syukur cek istilah wastilah sarful abdi jami'a ma an'amallahu bihi alaihi ila ma khuliqal abd. Nasarufkeun hamba ka sakabeh nikmat Allah. Sakabeh nikmat Allah anu dibikeun ka urang ditasarufkeun pake keibadah karena Allah. Urang dibere badan urang pake ibadah ka Allah. Urang dibere sehat, kesehatan urang dipake ibadah ka Allah. Urang diuji ku sakit urang dipake sabar, itu berarti lihat. Diberi harta ditasarufkeun kana jalan dipikaridho ku Allah, pakai nyata zakat, pakai sedekah, pakai infak, pakai ngabantu fakir miskin, janda jompo, yatim, duafa, orang-orang kena bencana. Harta anu digunakeun di dalam kita berarti dipakai syukur ka Allah. Sedangkan Allah berjanji la in syakartum la azidannakum. Demi Allah, jika kalian bersyukur terhadap nikmat Allah maka pasti pola kamu. Tadi semua yang diberikan oleh Allah kepada kita maka digunakan untuk ibadah kepada Allah semata-mata mencari ridha Allah, maka itu disebut syukur istilah. Sifatna Allah al-Badi disifatkan untuk musallin al-Badi'. Nah, lafaz al-Badi' ieu disebut bade bara'atul istiqlal. Tingali ditungtung kudu luhureun dan amat da arbabanha. Wa fi dzikril badi'i wa bayan. Nutur lafaz al-Badi' jeung lafaz al-bayan. Al-Badi ila bayan. Di muqaddimah dengan musannif menyebut lafaz al-Badi' dan menyebut lafaz bayan. Ia disebut bade bara'atul istiqlal. Naon ngaran bade bara'atul istiqlal wahia ayyal qulal mutakallimu fi awwal kalamihi ma yush'iru bi maqsudihi. Ngaran bade bara'atul istiqlal itu adalah si mutakallim nyebut di awal kalamna nyebut lafaz anu merenya kana maksud. Ayeuna di awal kalam nyebut al-Badi' jeung bayan merenya kana maksud ieu kita rek ngajelaskeun ilmu badi ilmu seperti nasulam alhamdulillahilladzi qad akhrajana ta'idal fikri li arbabil hijab nata'ija makna hijabun nata'ij. Oh di nasman teh ieu rek ngajelaskeun natijah bade bara'atul istiqlal. Atau dina sakamaringa dina purujuman qalal faqiru abdur rahmani alhamdulillahi alal bayani kapan abayan bade bara'atul. Jadi setiap si mutakallim mah imma tukang khutbah ceramah, wa imma orang ceramah di pernikahan, wa imma mutakallim mah nyetak pengarang kitab. Di awal kalam nyebut lafaz anu merenya kana tujuan seperti rek ngabas pernikahan alhamdulillahilladzi ahalla nikah, atau seperti rek ngabas tentang ibadah haji jeung umrah alhamdulillahilladzi aujaba lana al-umra alaina hajja wal umrah. Atau ayeuna di bulan Rajab ceritakan tentang Samira dengan muqaddimah alhamdulillahilladzi asra bi 'abdihi al-mustafa
laila minal masjidil haram ilal masjidil aqsa, berarti ieu kiai rek kabas tentang Isra kita ciri sebagai manusia ahlinya di bade barokahul istiqlal. Allah Subhanahu wa taala al-badi' anu menciptakan. Al-badi' yang dasar dina hasya ayat dasar dengan bin Abdul Salam menciptakan tanpa contoh, ngadamel tanpa contoh, seperti Allah nyenaikeun teu nyontoh ka sasana. Benar al-badi', Allah yang menciptakan sesuatu yang antik. Antik ya karena daya contohnya. Bari sifatna Allah teh al-hadi ila bayani mahya'ir rasyad, anu nuduhkeun kana jalan anu jelas. Allah anu nuduhkeun kana jalan anu pertera, yaitu adalah agama Islam. Nikmat besar lahir dalam keadaan Islam, hidup bersama agama Islam, dan sempurna nikmat ketika wafat di dalam Islam. Allahumma inna nas'aluka husnal khatimah. Amada al-baban nuha wa rasama samsal bayani fi suduril ulam. Amada yaitu makna amada imdad. Al-imdad yaqul madad wa huwa az-ziyadah fil khair. Al-madad tambah-tambah kebaikan. Allah Subhanahu wa taala akan menambah kebagusan arbaban nuha ka para ulama anu ngabogaan akal sampurna. An-nuha jamak dina nuhyatun wa yal aql. Kunaon akal disebut nuhyah bi annahu yanha 'anil fahsya wal munkar kama bitafsir. Daya dasar disebut akal itu nuhyah karena akal itu yang anil fahsya wal munkar, mencegah tina perbuatan keji dan munkar. Beda jeung nafsu. Nafsu mah ya'muru bil fahsya, hayangna keji, dolim, munkar, maksiat. Upami akal anu sempurna yaitu akal anu mencegah tina perbuatan fahsya wal munkar, sehingga Allah Subhanahu wa taala anu menambah kebaikan arbaban nuha ka para ulama anu ngabogaan akal sampurna. Waras sama syamsal bayan satacan makna bahas lafaz sebagaimana takdiran tadi syamsal bayan idofat lafaz syamsu ka lafaz al bayan disebut idofat musabbah bih kana musabbah. Anu takdirna waras sama ilmal bayani alladhi huwa kasams. Allah Subhanahu wa taala netepkeun ilmu bayan bagaikan matahari fi suduril ulama, di dalam hati-hatinya para ulama. Jadi disampaikan ilmu bayan kana matahari. Dina wajah sabanan bijami anak kulan di rumah ia berharu bil ghaib. Dina jami atau wajah sabab para menjelaskan yang lain. Poek mongkleng utara jinti petinjol mata poek jelas, semuanya jadi jelas. Begitu pula ngaji tafsir, ngaji hadis sulit, tapi dengan paham ilmu bayan jelas. Oh iya teh makna namanya dia. Oh iya teh makna hakikat. Oh iya makna namanya. Kayaknya begitu betul ilmu bayan. Iya kadang-kadang loba kacokna zaman tua ini nafsirkeun Quran jeung hadis teu ngaji ilmu bayan-bayan ada. Akhirna ngaco jadi aliran sesat. Hiji tasbih berarti dina samsal bayan dina idofat lil bayan, idofat nya idofat samsu ka lafaz al bayan, idofat musabah kana musabah maka disebutkeun tasbih bayan. Kumaha tasbih bayan teh idofat ke payu wa adlagu tasbih ma minhu
ilmu bayan karena matahari dina pada ngajelaskeun mimma yadul ngajelaskeun kana sisi ilmu bayan ngajelaskeun kana makna-makna anu sulit matahari ngajelaskeun kana perkara anu teu jelas ditutur musabah anu serpake mana al-bayan jeung musabah bener ge aya asam dibuang para tasbih jeung wajah sama maka disebut tasbih balik samping sareng bahasa di Zanji anta syamsun anta badrun anta nurun fawqa nuri anta iksiru wa dhani anta Rasulullah bagaikan matahari anta badrun engkau Rasulullah bagaikan bulan purnama jadi tasbih balik hiji dua dina lafaz samsal bayani bisa jadi istiarah tasrihiyah asliyah di mana menena karena nu dimaksud lafaz samsu itu adalah qaidah ilmu bayan. Karena gimana? Waros sama samsal bayan. Allah Subhanahu wa taala netepkeun qaidah ilmu bayan bagaikan matahari. Jadi samsa ay qaidah ilmu bayan. Qaidah ilmu bayan bagaikan matahari. Berarti lapan samsun dari istiatil lapan samsun teh isim jenis sedangkan di mana-mana istiarah berjalan dengan isim jenis disebut istiarah asliyah mungkin dengan sahabat kami al-faridah usaniyah in kana al-mustahil isma jinsin ay isman ghairu mustaqim fal istiarah asliyah atau anu cek dina qaidah fa in jara bi masdarin asliyatan wa'tamidi apabila istiarah berjalan masdar jeung isim jamid maka disebut istiarah asliyah sedangkan samsu dikenal isim jenis samsu qamar isim jenis asad isim jenis maka berarti istiarah tasriyah asliyah akhirnya mana satu malam tadi kan baca yang tujuh ini at-tahqiq disarupakeun qaidah ilmu bayan qanun ilmu bayan dhabit ilmu bayan disarupakeun kana matahari dina pada naon bijani anna kullan minhum yadul bait dina wajah sama menjelaskan yang lain ngebrehkeun anu sini matahari ngajelaskeun anu poe kencaan dengan datangna matahari ilmu bayan menjelaskan mutlakul kasbi bisa menjelaskan lapat anu suni ngamanaan asobiahu jadi dimana anami ja'aruka ja'a amru bika bayan ilmu bayan anu berguna itu ditutur musabah teh anu disarupaan yaitu lapat sam dibuang anu musabah jeung qaidah teh aya qaidah mulai dari lapat sam bicara kelakar menurutkan karena musabah samsu karena musabah lafal qaidah bertepan karena majaz lugawi mufrad bil isti'arah tasriyah asliyah taqiqiyah disebut majaz kullu kalimatin mustamalatin fi ghairi mabudi Allah di alat watin maqamatin mani'atin adurati anu qaidah majazuhum disebut lugawi sebab majaz asal dibandingkan opat sakumaha hakikat kan opat hakikat lugawiyah hakikat syariah hakikat usul panaman hakikat usul falsafah begitu pula majaz
Madad madad lugawi madad syar'i madad urfil panaman madad urfil pan khasam kilahuma syar'iyyun lugawi sebab dina madad ahli bayar dimaksud madad lugawi berdasarkan kaidah wa dia majazun disebut mufradna dina madad juga mufrad sebab dina madad lugawi tadi bagi aya madad juga mufrad aya madad lugawi murakkab anu dina be qadiyati bil istiarah disebutkan istiarah sebab dengan mufrad dibagi ayat mufrad mursal ayat mufrad istiarah tergantung alaqah lamun alaqah na teu musabahah maka disebut majaz mursal sebab di dia alaqah na musabahah antara qaidah ilmu bayan jeung samsul teh bijami anna kula ilmu bayan heuh koe munya alaqah na musabahah di mana mana istiarah alaqah na musabahah maka disebut istiarah fa in takun disebutkan tasrihiyahna sebab ditutur musabah di bawah musabah di mana-mana istiarah ditutur musabah di bawah musabah maka disebut istiarah tasrihiyah cekoilah disebutkan asliyahna di dia sebab mana istiarah alapat samsul isim jenis di mana-mana istiarah berjalan isim jenis atau masdar maka disebut istiarah tasriyah asliyah rujuk nama samarqandi in kanal musta'aru isma jinsin ay isman qara mustaqil tal isti'arahu asliyatun cejarakun wala tudu'in asli balik tidak atas dasnya tiru dina samsal bayan bisa jadi dina samsal bayan ayat istiarah bil kinayah dan istiarah tasrihiyah di mana dasarnya lapan samsal bayan bisa jadi istiarah bil kinayah ditinggali dengan isnad waros sama samsal bayan isnad terkait isnad dina be naon ngaran isnad al-hukmu bisalbi awil ijabi isnad nah isnad nalapan samsul kana lapan al-bayan isnad badan akrib matahari ilmu bayan kalimat matahari ilmu bayan itu isnad badan akrib da matahari mak lain kana ilmu bayan biasa matahari mak nempel selalu jeung nahar siang. Nah kali-kalinya isnad yang samsul kana lapan al-bayan berarti termasuk karena isnadu syai' ila ghairi mahwala ngaisnadkeun hiji perkara kana lain pikudueunana dan isnadna samsul mah asalna kana naon nah saneskeun al-bayan sedangkan qaidah di mana aya isnad madad akrib maka sok aya istiarah bil kinayah di mana ayat istiarah bil kinayah maka sok ayat istiarah tasrihiyah walaupun engke dina samarqandi disebutkeun ieu qaidah hanya qaidah aglabiyah atau juga perujuman hanya qaidah aglabiyah karena macet dina ambata rabiul bakla istiarah bil kinayah otomatis di mana-mana ayat istiarah bil kinayah dirinya ayat istiarah tasrihiyah bahwa cek khayali Imam Sakaki ilmu bayan itu ada matahari bagaikan mataharinya siang yang bukti yang fakta jadi sebenarnya saya kalau takdir tadi hiji tasbih balik
dua istiarah bil istiarah asliyah tilu istiarah bil kinayah kaopat istiarah tahyid. Nah aina fi suduril ulama sudur jamak tina sadrun ai sadrun teh dada nu dimaksud di dieu lain dina dadana ulama dina hadana ulama. Jadi netepkeun Allah ka ilmu bayan bagaikan mata fi suduril ulama di dalam hatinya ai latifah lelembut atau hatinya para ulama. Jadi sudur asal makna mah anggota khusus yaitu dada itu dimaksudkan qulub. Berarti kalau kana banyak mursal min itlaqil mahal wa iradatil nu dicapkeun tempat kurang jamis mahal dada nu dari mahal anu manggo dina dada yaitu hati. Utli qasdul alat al halal wal mahal qaulna bihi al qul alladhi wa hal majadan rugawiyan muqaddam rasalat intiqatil mahal wa iradatil wa rasama samsal bayani fi suduril ulama jeung netepkeun Allah Subhanahu wa taala kana ilmu bayan bagaikan matahari dina hatena para ulama. Begitu pula mudah-mudahan Allah netepkeun deui ilmu bayan kana hati urang. Amin ya rabbal alamin. Fa absaru mu'jizatan itu pak tatriyah. Sedangkan dobitna kaidah pak tatriyah ayyakuna ma ba'dal faimanuman mimma qablaha aw natidatan. Lapan anu sabada paman absar kudu maklum dina sampeyan kudu maklum dina sama samsal baya atawa ngajari nabinya. Tinggal kuanjeun tadi rosana samsal baya sabaraha jadi. Sabaraha tadi opat. Berarti dina absar teh aya takdiran jadi opat. Pertama itu kullama rassamallahu ilmal bayani allati wa kasamsi fi suduril ulama la absar mujizat al-Qur'an. Itu nak terisinya tasbih alif. Kullama rassamallahu samsal ilmal bayani allati wa kasamsi tasbihna alif. Maka absar mujizat al-Qur'an. Lakin pada hakum fatalika dari hiji dua. Di luhur tadi benar istilah asliyah. Mungkin dia yang diri kullama rassamallahu ta'ala qaidat ilmil bayan alladhi hiya ka'alafiyya kasamsi kakak la absar mujizat al-Qur'an wadihatan lisatil Qur'an. Lakin muqaddam hakum fatalika dari dua. Di luhurna kata istilah kinayah. Berarti sama kullama rasamallahu ta'ala tadi di luhur isnadna samsa sekunakan lain kenal bayar kunal karena nau karena anak maka jadi istiarah bil kinayah. Berarti tatriyah anu katilu jadi istiarah kinayah bahasana kullama rasam